Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صادق الوعد الأمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين Rabbi surah li sadri wa yasir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli Amma ba'du faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim A'udhu billahi minas syaitanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa Alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir Wa qala aydan Kulla as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in An umrihi fima afna Wa an jasadihi fima ablah wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqa wa an hubbina ahlil bait sadaqallahu alazim wa sadaqa rasuluhu nabiyul habibul karim wa nahnu ala dhalika minasy syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin Hadrotal Mukarram, Kersana Pengatur Waktu, Pemindah Acara, Lukusim Kuring, Dibi Hurmat. Hadrotal Mukarramin, para alimil ulama, para masyayikh, para asatid wal asatidat. Utamina Kersana Al Mukarram, Anu Janten Wasilah, Sim Kuring, Biasa Silaturahim, Dinayo Waktos. Oge kersana al-mukarom anu nembe parantos maparinan patua pituah kaurang sadaya dukalintang dihormatina Hadrotal Mukaromin sadayana aparatur pemerintah utamina nutos nyambut kaurang sadaya hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat hamba-hamba Allah rahimakumullah Puji kali syukur urang sami-sami panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana ku kudroh irodah mantena ngalangkungan syariat peringatan Isra Mi'raj di ieu tempat. Urang sadaya tiasa silaturahim bertatap muka bermuajahah kalayan sehat wal afiah. Mudah-mudahan hiriungan teh janten wasilah Allah ngalungsurkeun rahmat taufik hidayah kali magfirah ka urang sadaya. Salawat kali salam mudah-mudahan salamina dilimpah curahkeun ka junjungan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teu kandun ka kulawargina miwah para sahabatna umumna ka urang sadaya. Naon rupi hal nu parantos dikorbankeun ku bapa miwah ibu sadaya demi tercapaina ieu pelaksanaan peringatan Isra Mi'raj dikawit harta bendana tanagana kalih emutanana mugia masing dijantengkeun amaliah anu soleh nu ditampi ku Allah Subhanahu wa taala kalayan mudah-mudahan janten wasilah ditambih-tambih kegiatan iman sinarang Islam
Satu acan simkuring ngalajengkeun naon rupi hal nu baris didugikeun langkung dipayun nedaha punten dina samudayaning kalepatan kaalfaan nu aya patula patali sareng sadayana. Dina simkuring dina yeudangna teh rupina kadua kalihna cumarios dipayuneun sadayana. Ku hal sakitu nedaha punten langkung dipayun kalayan timpal waler moal kantos disuhunkeun deui. Hadirin kaum muslimin wal hadirat kaum muslimat rahimakumullah. Isra Mi'raj. Sadayana umat Islam tangtu parantos uninga teu aneh teu heran kana kajadian Isra Mi'raj. Naon sababna? Sabab ieu kajadian Isra Mi'raj aneh soteh lamun dihubungkeun ka makhluk. Ari dihubungkeun ka Allah mah teu aneh. Da Allah mah maha sagala rupa. Tayeuh pangna Allah ngawitan eta ayat ngajelaskeun peristiwa Isra teh dikawitan ku tasbih lantaran Allah nganggap aneh mun dihubungkeun ka makhlukna. Naha make aneh? Sabab lalakon di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh sanes lalakon anu caket. Malah jarak anu ditempuh ku Kanjeng Nabi di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa we unggul eta teh 1500 km. Sehingga lamun ditempuh nganggo kendaraan onta waktos harita berangkat sabulan uih sabulan jadi PPT 2 bulan. Ari ku Kanjeng Nabi mah waktos Isra teu kungsi sabulan sapeutinggih henteu. Maka saur Allah dina Al-Qur'an subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Maha suci dat nu parantos ngaberjalankeun ka hambana dina waktu peuting di mana di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Lafadna telailan, lafadna nakiroh. Jeung sapal menurut pendapat para ulama maksud lailan di dinya teh ae ba'dul lail, sebahagian malam. Ari sebahagian malam teu tangtu. 5 jam sebagian malam, 1 jam sebagian malam, 5 menit ge sebahagian malam, 5 detik ge sebagian malam eta teh. Malah nurutkeun para ulama satu acan Kanjeng Rasul berangkat Isra ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ngadepak cai dina gelas dugi ka bahe. Begitu mulih dina latina perjalanan Isra Mi'raj eta caina masih kena ngucumran, berarti begitu cepat begitu gancang lalakon Isra Mi'raj. Jadi ngan sajorelat lalakona teh. Naon sababna pangnangan sakedap? Sabab Kangjeng Nabi sanes berjalan tapi diperjalankeun. Usaha dijalankeunana kunu maha kawasa, saha nu maha kawasa teh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kulantaran diperjalankan kunu maha sagala rupana atau pantes lalakon musakitu tebih nage ngan ukur sajorelat. Contoh nawe ngarah gampang kaharti. Arisa dinten sawengi tepan 24 jam. 24 jam teh muterna meryogikan waktu sadinten sawengi. Lamun eta jam muter kunyalira. Kumaha carana supaya tereh muterna 24 jam teh supaya ulah sadinten sawengi muterna teh? Gampang, tinggal cabut jarumna, terputerkeun 24 jam bisa berputar hanya dalam waktu 5 detik. Naon sababna? Sabab diputerkeun kunu gaduh, kunu gaduhna. Lalakon ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa PP 2 bulan sote lamun berjalan. Ari dijalankeun kunu kagunganna mah ngan ukur sababaraha detik.
katambah atuh nu ditumpakan lagi kendaraan nu namina buruk nu kecepatanana seperti kilat. Dituntun ku malaikat Jibril. Sabaraha kecepatan malaikat Jibril? Kecepatan terbang malaikat Jibril ku Allah diuningakeun dina Al-Qur'an. Ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu 50 alfa sana. Apabila malaikat Jibril terbang menghadap Allah dalam satu hari bisa menempuh jarak 50.000 tahun. Ari ieu jarakna ngan 1000 kilometer atuh pantes ngan sajorelat oge. Dalalakon malaikat Jibril mah per harina bisa menempuh lalakon 50.000 tahunan lamun disorang ku urang. Etama disorang ku urang gengan membutuhkan waktu sabulan berangkat sabulan uih. Tepung si tahunan dengan ukur 2 bulan PPT. Gitu. Maka pantas dengan sajorelat. Tayo te mukjizat. Mukjizat Allah nuku Allah dipaparinkan ke Kangjeng Nabi. Nah Isra Mi'raj unggul mukjizat Nabi Muhammad teh seueur ribuan mukjizat nuku Allah dipaparinkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad teh sanes unggul Isra Mi'raj. Malah dina waktos ngajalankeun nanti perjalanan Isra Mi'raj oge aya sababaraha mukjizat nuku Allah dipaparinkeun ka Kangjeng Nabi. Di antarana mukana bumi hateup bumina Kangjeng Nabi eta ge termasuk mukjizat. Kangjeng Nabi dianjangkeun kana surga, dianjangkeun kana neraka, eta ge mukjizat kanggo Kangjeng Nabi. Mulih dina perjalanan Isra Mi'raj Kangjeng Nabi ditaros ku orang kafir Quraisy, naha bener cenah anjeun geus ngalaksanakeun perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, naon buktina? Kangjeng Nabi teu tiasa ningalikeun bukti jeung kaum kafir. Lamun anjeun bener beting tadi geus ka Palestina ka Masjidil Aqsa, cing pangitungkeun sabaraha hiji pantokna Masjidil Aqsa. Padahal Kangjeng Nabi teu kantos ngetang ngan ku Allah ditinggalikeun ngajeblag we katingali Masjidil Aqsa teh pantokna hiji-hijina ku Allah ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi hiji-hijina. Dugi ka dijelaskeun ku Kangjeng Nabi teh ieu pantokna teh ieu katingali padahal Kangjeng Nabi nuju ayah di Mekah. Tak iya kejadian Isra Mi'raj teh nu paling pokok kedah ditarima ku iman. Tapi sane sungkul kedah ditarima ku iman da ku akal ge ka harti lalakon Isra Mi'raj teh. Masuk akal da saleresna mah lalakon Isra Mi'raj teh. Mana bukti nak masuk akal? Begitu Kangjeng Rasul nguningakeun lalakon Isra Mi'raj, Abu Jahal datang ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Wahai Abu Bakar Siddiq, naha anjeun percaya ka Muhammad cenah penting tadi geus ngalakukeun perjalanan ti Masjidil Haq, ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, kira-kira anjeun percaya henteu? Saur Sayyidina Abu Bakar saha nu nyaritakeun Muhammad jeung Abu Jahal. Saur Sayyidina Abu Bakar, lamun Muhammad nu nyaritakeun boro-boro kajadian pantar itu leuwih ti kitu ge kaula percaya. Ieu berarti masuk akal. Sabab lamun sanes Kangjeng Nabi nu nyaritakeunana, Sayyidina Abu Bakar moal geuwat percaya. Nah, Sayyidina Abu Bakar langsung percaya begitu nguping eta teh lalakon ti Kangjeng Nabi. Sabab Kangjeng Nabi bujeng-bujeng tos jadi nabi, sateuacan jadi nabi ge Nabi Muhammad gaduh gelar Al-Amin. Naon Al-Amin teh? Jalma nu kapercaya sabab Kangjeng Nabi tara bohong. Malah Nabi ngalarang pisan tina perbuatan bohong. Iyakum wal kidba fa innal kidba yahdi ilal fujuri wal fujuro yahdi ilal ilanar. Kudusieun anjeun tina laku lampah anu bohong. Naon sabab? Sabab bohong teh sok ngajurung kana kajahatan, kana kalacutan. Kajahatan jeung kalacutan bakal ngadorong kana neraka Allah. Sawangsulna Kangjeng Nabi
ngawajibkeun ka urang sadaya alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wal birra yahdi ilal jannah. Kudu bener aranjeun kabeh. Naon sabab? Sabab bener jujur teh bisa ngadorong kana kahadean, kahadean bisa narik-narik kana surgana Gusti Allah. Ieu bohong teh ngarupakeun sifat nu paling awon. Pang awon-awonna sifat bohong. Naon sababna? Sabab ketika hiji jalma tos berbuat bohong bakal ngajurung kana bohong-bohong anu sejen. Ayeuna bohong bakal ngajurung kudu bohong deui poe isukan jang nutupan bohong nu ayeuna. Isukan bohong bakal narik deui kana bohong pageto keur nutupan bohong nu isukan teh. Sedengkeun sekali arang tercoreng di muka seumur hidup tidak akan dipercaya. Sakali we jelema bohong, hek weh kapangih bohongna saumur hirupan moal dipercaya. Aya geuningan duka dongeng, duka riwayat, aya budak angon kolowoh teti lowong, ayo meong, atuh rabul pantatangga teu lalumpat nyampeurkeun rek nulungan bisinya aya meong. Begitu masyarakat tos datang, tos kumpul di dinya ceuk budak angon, teu aya ketah. Baralik deui we masyarakat teh. Ningan enjing deui, kolowoh deui nyebutkeun aya meong, brul deui masyarakat teh rabul, tos kumpul mana jang meongna teu aya. Poe katilu kalawung deui nyebutkeun aya meong, masyarakat tos teu percaya da kamari ge jeung mangkukna ngabohong. Sedengkeun poe katilu mah meongna teh aya. Kulantaran tos kapena kamari bohong, dianggapna teh ayeuna ge bohong we. Akhirna dikerekepan ku meong teh. Matak aya riwayat di zaman Kangjeng Rasul, aya hiji pameget, eta pameget teh hoyong lebet Islam. Ngan eta pameget gaduh hobi, nu hobina teh perkara awon wungkul, hiji resep jina, kadua resep mabok, katilu resep maling, nu kaopat karesepna teh sok ngabohong. Eta si pameget hoyong lebet Islam ngan sieun dilarang karesepna. Unjukan ka Rasulullah, ya Rasulullah, salaresna mah abdi teh hoyong lebet Islam, atuh lain gerapek. Manawi abdi teh gaduh karesep mun abdi lebet Islam tos pasti kusalira bakal dilarang. Naon karesep anjeun teh? Dicarioskeun aya patrupa saur Nabi, kami muarek ngalarang kabehanana. Sok we asup Islam, kami marek ngalarang teh hiji we ulah ngabohong. Sumuhun atuh ya Rasulullah cenah ari kitu mah abdi bade lebet Islam. Tuluy we syahadat lebet Islam eta si pameget teh dengan perjanjian ulah ngabohong. Rek jinah mahek wae, rek maling hek wae, rek mabok hek wae, ngan hiji nu ulah teh teu meunang ngabohong saur Nabi. Beres asup Islam, uih kalemurna, paamprok jeung babaturan tukang mabok teh. Song ngasongan naon lain teh botol nu diasongkeun ge topi miring meureunan paragi mabok we biasa nu diasongkeun ge. Begitu rek dieueut emut kana perjanjian sareng Kangjeng Rasul, Gusti lamun ieu arak ku abdi dieueut tuluy abdi ditaros ku Kangjeng Nabi, mun abdi jujur abdi bakal dihat bakal dipecut, lamun abdi bohong berarti abdi tos mudar perjanjian abdi sareng Kangjeng Rasul. Akhirna kumaha teu jadi mabokna teh. Cul etah tos tara mabok ditinggalkeun mabokna teh. Hiji waktu pamprok sareng istri langgananana. Pamprok jeung dongdot biasa we langganan kamari ieu meme asup Islam. Nawaran, wiosna teu gaduh acis mah ieu mah berkahna we, gratis kanggo AA mah. Eta si pameget nu asup Islam teh berpikir, Gusti mun abdi zina tuluy ditaros ku Nabi, hek abdi jujur abdi bakal diranjam sabab abdi mah tos pernah nikah anu halal. Pan zina teh aya zina muhson, aya zina guer muhson. Ari zina muhson mah jalma nu tos pernah ngalakukeun jima nu halal, tos pernah nikah tuluy weh ngalakukeun zina, zina muhson disebutna. Kumaha hukumanana? Hukumana teh diranjam. Diranjam da di kumaha? Di baledogan ku batu nu meujeuhna tumari. Disebutna teh batu danten.
Bari jalman di baledogana teh disimpen dina hiji liang nu badag tuluy dikubur seret cangkengna baledogane ku sarerea. Dugi ka kumaha di baledogana teh dugi ka penyol sanes tapi ka leupas we nyawana. Tapi ka maot teh hukumanna teh. Lamun jinah ngagoer muson nu can kungsi nikah can kungsi ngajima anu halal hukumanna teh nyaeta dihad 100 kali pecutan nu pecutna teh tina buntut sapi anjlumkeun kana aspal nu panas purulukan ku bubuk beling teteh. Sabara kali dipecutna teu seueur 100 kali bari sakua tanaga mabukeun ge. Beres dipecut 100 kali usir kira-kira lalakon 2 pamondokan ti dieu mah kira-kira ka Cianjur we usirna teh. Tong wakasina balik sabaraha lami salami sataun eta hukumanana. Lamun abdi jujur ka Kangjeng Nabi pasti bakal diranjam jeung abdi teh. Mun abdi ngalakukeun zina ditaros ku Rasul tuluy abdi bohong berarti abdi tos ngudar perjanjian sareng Kangjeng Nabi. Akhirna kumaha? Akhirna eta sidong dot teh tinggalkeun beh teu jadi zinahna teh. Ninggal hiji waktu ningali aya barang batur ngagoler. Memang asup Islam mah atoh ningali barang batur nu berharga teh dipulung dipesakan dengan tujuan dimanfaatkeun lain rek disalabarkeun. Begitu rek dicanak ingat Gusti mun ku abdi ieu barang dipaok hek abdi na nisab maling meureun leungeun abdi diteukeuh ku Kangjeng Nabi. Lamun abdi ditaros ku Kangjeng Nabi tuluy abdi ngabohong berarti abdi tos ngudar perjanjian sareng Kangjeng Nabi. Nu akhirna eta barang teu dicanak teu dipaling cul ditinggalkeun. Naon nu jadi dasarna? Hiji larangan perjanjian sareng Rasul ulah ngabohong. Nu kadang-kadang ieu bohong teh sok diajarkeun ku urang ka anak urang teh. Bapak bade ka warung sieun nuturkeun budak teh ditaros ku budak bapak bade ka mana bade ee cek bapana teh. Pas teh budak ka warung aya bapana keur diuk we ngarokok bari ngopi ih si bapa mongko bade ee cenah beuki mineng dibohonganana beuki mineng kapanggihna ku budak cek budak teh berarti ngabohong teh meunang da bapa ge mineng ngabohongan ka urang. Matak tong aneh di pasantren genteh ngabohong we ka bapana teh. Eh bapana teh kungsi mah santren atuh budak teh bebeja bapa nyuhunkeun aci sabaraha 1,5 juta jang naon gede-gede teh pada meser jurumiah. Munya jurumiah 1,5 juta. Da pantes da bohong na ge diajarkeun matak dilarang dina Islam mah. Mun urang ka murang galih misalna ngabibitaan hiji perkara hek teu jadi masih kena teh dosa teh. Jang hayu netepan kin uin netepan ku bapa pang meserkeun jajanan ngawaro budak teh da hayang jajan. Ai budak mah salatna geu da lain karena Allah hayang jajan we. Beres jajan naroskeun bapa mana cenah ajis kanggo jajan teh. Kumaha cik bapana? Na ari maneh ujang salat-salat wae kudu diburuhan da lain ditah bapa salatna ditah Allah. Ih bapa mah pantadi tos janji. Tuh akhirna teh ngabohong kanu jadi anak secara teu langsung eta teh ngajarkeun kebohongan. Matak tong aneh urang gaduh murang galih tukang ngabohong sabab diajarkeun ku urang ge ti leuleutik. Tak ieu sifat bohong teh kacida awona. Nah Kangjeng Nabi dugi ka dipasian gelar Al-Amin jalma nu kapercaya lantaran Nabi mah teu kantos bohong. Bujeng-bujeng seriusna Nabi mah ku guyon ge leres. Aya istri hoyong ditaekeun kana onta. Saur Kangjeung Nabi piraku ceuk rek numpakan anak onta. Ceuk eta istri ya Rasul piraku cenah sakitu agung kieu disebut anakna. Anakna saur Rasul teh. Indungna ya Rasul anakna ceuk eta istri teh. Saur sahabat nu sanes ceuk eta onta disebut indung sote mun dihubungkeun ka anakna da dihubungkeun ka indung nama eta ge sarua anak onta. Tuh Kangjeng Rasul mah guguyon ge bener. Malah kantos hiji waktu geuning nganjang sareng Sayyidina Ali ka hiji sahabatna ka hiji sahabat. Begitu dugi teh disuguhan ku sahabat nu dianjangan teh. Ari Sayyidina Ali mah jongjon we ngobrol sareng Piribumi. Ari Kangjeng Rasul jong-jong wa Rasul mangak maman korma ari sikina disimpan payudan Sayyidina Ali sadayana
begitu ayeuna beres ngamam kormana noel Kanjeng Nabi teh ka Sayidina Ali, lain Ali bangun mamayu, kumaha kitu ya Rasulullah, eta geuning siki korma meni numpuk kitu, kumaha saur Sayidina Ali, da cerdas Sayidina Ali diatu disebut nage naon saur Kanjeng Nabi, anak Madinatul Ilmi wa Ali babuha kaulate kotana ilmu ari Ali malawang pantokna. Sayyidina Ali gitu kurang cerdas, saur Sayyidina Ali kan tenang cenai salira maya Rasulullah, kan tenang kumaha Ali, eta geuning korma dina piring seep sikina teh hiji acan panginten ditelan sareng sikina cenah Kanjeng Rasul mah itu guguyona oge Kanjeng Nabi mah leres tara bohong. Mata Kanjeng Nabi gaduh gelar Al-Amin. Nah Sayyidina Abu Bakar Siddiq percaya karena kejadian Isra Mi'raj lantaran anu nyampe genana Kanjeng Nabi, damun sanes Nabi manu nyarios genana mual dipercaya. Naon hasil tina peristiwa Isra Mi'raj? Hasil tina peristiwa Isra Mi'raj nyaeta kawajiban sholat nu lima waktu. Anu mana ia kewajiban sholat ya saleres nama dimulai berjalan perjalanan Isra tos aya gambaranana ti Gusti Allah sabab Kanjeng Nabi salami Isra dipiwarang netepan ku Allah anu seurna lima kali netepan. Oke Kanjeng Nabi mendak berbagai macam kejadian anu seurna 17 kejadian. Jadi tos aya ciciren tos aya aba-aba bahwa Kanjeng Nabi sareng umatna bakal dipaparinan hiji kewajiban nyaeta salat anu lima waktu nu rakaatna 17 rakaat. Nu asalna mah pan 50 rakaat teh asalna mah ari waktuna mah sami 5 waktu. Ngan sawaktu salat sawaktu teh netepan 10 rakaat. 5 kali uluk salam, sakali uluk salam berarti 2 rakaat. Subuh 10 rakaat, duhur 10, asar, maghrib, isya sadayana 10 rakaat, jadi jumlah 50 rakaat. Kira-kira mampu moalnya urang moal mampu mata Kanjeng Nabi dugi ka hilap ka izin uang uih ngadeukeus ka Gusti Allah hoyong dikurangan eta salat ulah dugi ka jadi 50 rakaat, akhirna janten 17 rokaat. Ngan setiap urang ngalaksanakeun salat sami sareng salat 10 rakaat, matak ganjaranna mah 17 rakaat teh 50 rakaat we ganjaranna mah. Tah ku ngalaksanakeun eta salat nu 5 waktu insyaallah urang sadayana termasuk ngalaksanakeun syukur ka Gusti Allah. Nyukuran naon? Nyukuran anggota badan urang ku ngalaksanakeun salat termasuk syukuran, malah ku hadir ka ieu tempat ngalengkahkeun sampeanana ngepatkeun pananganana ningalikeun socana jeung ngagunakeun cepilna dina wengi ieu termasuk ieu ge syukur ka Gusti Allah. Ketika ieu nikmat nu ku Allah disyukuran, iman nikmat nu napal dina jasad urang wa iman nikmat nu sanesna insyaallah ketika datang dintenan kiamah urang bakal dipaparinan kamudahan ku Gusti Allah dina ngawaler pertarosan Gusti Allah. Sabab poe kiamah moal bakal ngeser dua dampal sampean urang kecuali beres ngawaler pertarosan ti Gusti Allah. Saur Kanjeng Nabi, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Moal waka ngeser dua dampal sampean hiji hamba kecuali bisa ngajawab dina opat pertarosan. Naon bakal ditaroskeun ku Allah teh? An umrihi fima afna. Hiji tentang umur, dipake naon eta umur teh? Ia detik-detik umur nu kurang tos digunakeun teh bakal ditaroskeun ku Allah teh. Dipake naon umur anjeun? Sabab ieu umur teh ngarupakeun modal ti Gusti Allah pikeun ngahasilkeun karidoan Gusti Allah. Da saleresna mah modal urang teh sanes harta banda, sanes gedong anu sigrong, sanes harta anu melimpah, sanes mobil anu mewah,
modal hirup di alam dunia, timulai masyarakat dugi ka pejabat, timulai nu miskin nepi ka nu beunghar, modal nama hiji nyaeta umur. Nu umur teh ngarupakeun paparin anugerah ti Allah anu sangat berharga, nu moal aya bandinganna. Saking berhargana ieu umur, ku Allah didamel sumpah dina Al-Qur'an. Wal asri demi masa, wal asri demi waktu, wal asri demi umur. Jadi umur teh berharga, moal mungkin ku Allah didamel sumpah lamun umur daya hargaan. Bakat ku mahal-mahalna umur, aya jalmi nu mampu meser umur, manyangan hirup aya daya. Teu aya kajeun teuing doktorna mahal, obatna mahal, alatna canggih, jalma hayang manjangan umur anger. Moal tiasa manjangan umur, di mana tos CF umurna moal aya nu mampu manjangan umur. Anger we maot tos CF umurna mah. Umur urang teh siga obat nyamuk teh. Lain bentukna. Gambaranana jiga obat nyamuk. Beki panjang nu disunutna, beki seep sesakna. Umur urang ge kitu, beki panjang beki lila hirup di alam dunia, beki pendek sesakna. Lamun urang jatahna 63 tahun, malam ayeuna teh 52 tahun 11 bulan 29 poe, siap-siap isukan mah. Tinggal sapoe deui. Moal tiasa dipanjangan umur mah, moal tiasa dipendekan deui. Sugan aya jalma da hayang maot, heh gue bisa maot ngora keneh teu tiasa, matak teu aya jalma maot kapaksa. Sok aya jalma teh pedah maotna ngora keneh majarkeun teh da sabenerna mah can mujeuhna maot, cenah jalma eta teh. Eta mah kapaksa maotna teh. Na kapaksa ku saha malaikat Azrail nyabut nyawa? Da malaikat mah moal kapaksa nyabut nyawa teh di mana tos dugi kana waktuna. Moal wanieun malaikat sugan da keuheul ka jelema eta teh cabut salat, ah cabut we nyawana ge ngariweukeun hirup oge. Moal. Sugan da ieu mah saleh karunya, moal ka dicabutkeun we sinar dalila hirupna karunya da ieu mah saleh. Sugan ieu mah karunya teuing anakna laleutik keneh, pamajikanna ngora keneh, jeba manehna gering ripu, awakna ge tinggal tulang jeung hitut, lamun dicabut teh bakal maot, anakna jadi yatim, pamajikanna jadi rana. Moal malaikat Azrail moal karunyangan dicabut terus dugi kana waktu nama. Datos tangtu urang teh jadwalna iraha bakal dimautkeun teh. Matak dihayang-hayang ieu musim kuring aya dongeng sanes dongeng bohong ieu mah kanyataan. Aya salah sawios jalmi nitipkeun putrana ka ditu karorompok. Anjeuna ngobrol, ngobrolkeun anjeuna pernah putus asa. Dugi ka anjeuna rek bunuh diri. Nyonok motor RE King digas sateker kebok nepi ka mentok, dipayun aya truk geus gaduh tujuan rek ditepakeun kana truk. Begitu ayeuna sadar ternyata tos ngaringkup di kebon eureuh. Teu maot. Tidinya tuluy mulang ka bumina meser racun tikus dihijikeun sareng seprit tuluy dieueut ukur babalongkengan we cenah abdi teh utah teu nepi ka maot malah nepi ka nitipkeun murang kalihna hayang maot lamun can waktuna maot mah anger moal moal maot jalma nu sieun maot ari can waktu ari tos waktuna mah maot we na jan dihalang-halang oge. Bujeng-bujeng pangkat urang Rasulullah ge nu mulia pupus ngantunkeun alam dunia. Tak ieu umur teh berharga. Dugi ka ku Allah didamel sumpah. Kedah dikumahakeun ieu umur teh, kedah digunakeun dina perkara nu manfaat. Ulah dugi ka urang jadi jalma anu rugi. Sabab saur Allah wal asri innal insana lafi khusr. Demi waktu, demi umur anjeun sanyana manusa sadayana aya dina karugian. Ieu teh teu bohong, Allah nyanggem kitu teh yakin. Sabab eta ayat diawali ku sumpah wal asri.
tului ditambahan deui ku lafad inna, ditambahan deui ku lam ibtida, tos kumplit taukidna ge bahwa yakin 1000% manusia teh aya dina karugian. Pejabat rakyat nu beunghar, nu miskin, nu pinter, nu bodo, sadayana ge rugi, rugi di alam dunia mah. Naon ari rugi, naon ari untung, taroskeun ku urang ka tukang bisnis. Naon rugi, naon untung, upami urang mulai usaha modal 100 juta tuluy digolangkeun, begitu tepung taun teu saperak-perak acan, kinten-kinten rugi untung. Rugi. Allah maparin modal ka urang ngaranna teh umur. Eta modal umur dia digolangkeun sapanjang hirup, eta umur namahan atawa seep. Seep berarti rugi. Da modal ge geuning seep. Ngan aya nu ku Allah dikecualikeun, illal ladzina amanu, kecuali jalma nu iman. Nu iman mah moal rugi. Segala rupa rengkak paripolahna jadi nilai ibadah, mun dilandasi ku iman, dipapak dikuahan ku ilmu. Rengkak paripolahna bujang-bujang nu berbentuk ibadah, anu berbentuk pada melan dunia ge jadi nilai ibadah kerja manu iman. Mataksar Allah, man amila soliham min zakarin au ungsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sajalma nu midamal amal soleh, bade pamegat, bade istri, bari dilandasi ku iman, dibuahan ku ilmu, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah, maka pasti kami nu agung bakal mere kahirupan kata jalma kalawan kahirupan anu sae. Kumari hirup nu sae? Hirup nu sae mah hartana halal, keluargana soleh, tatanggana soleh, bisa ibadah istiqomah, eta jalma anu sae hirup, hirupna. Wala najziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun, malah kami bakal ngabales kaeta jalma ku balesan nu leuwih alus daripada perbuatanana. Da Allah mah tara kagok lamun ngabales pada melan manusia teh. Contohna jalma ngalaksanakeun salat sunat 2 rakaat ngan nyusur heula. Pan eta dibandingkeun sareng nu teu nyusur mah bedana teh 70 rakaat. Salat sunat 2 rakaat bari nyusur heula langkung utama daripada 70 rakaat teu make nyusur. Kunaon nyusurna? Mun aya mah ku kayu arok, sabab kayu arok mah istimewa, sing mineng ge digosrokeun kana waos da teu deukeun bau teh. Teu aya kayu arok, aya ge cenah salendang pe, ku salendang ngantong mineng teuing da bau. Nyata abdi mah teu gaduh salendang, kumaha cenah lamun ku curug nyusurna, da kalresan curug abdi mah keserah jiga susur. Meunang ganjaran nyusur lamun ku curug, meunang asal ku curug batur. Ku curug urang mah teu diganjar. Diganjar sote lamun ku curug batur, ku curug tatangga. Pas bade salat emang namut curug jang naon wasok waos. Ari daekeun mah pek wae ngan edas we meureun beres tanam polet jiga mantega. Kenging ganjaran nyusur kenging. 2 rakaat nyusur heula langkung sae daripada 70 rakaat teu nyusur. Tuh Allah mah tara kagok ngaganjarna teh. Saajalma anu sabulan setiap bulan ngalaksanakeun saum tanggal 13, 14, 15 nu disebut dina ayyamul bid. Maleman malam dina dinten anu maleman bodas, tegasna mah tanggal 13, 14, 15 bulan Hijriah, eta teh sami sareng puasa sabulan sampleng. Sabab sapoena sami sareng puasa 10 poe. Matak anu beriman bari dilandasan ku ilmu mah puasana teh 3 poe we dina poe eta hungkul. Begitu nganjang kata tangga disuguhan ditaros mang saum, saum diasongan cai regot diinum. Engkau cenah puasa tapi kunaon dieueut? Da abdi mah puasana mah 3 poe dina ayam mulbit. Najan abdi barang dahar anger ku Allah mah diganjar seperti puasa teu nya teu ribu ari ku ilmu. Coba lamun seuk ayeuna naon salat sunatna 2 rakaat teu nyusul heula, 2 rakaat we eta mah henteu langkung sae daripada 70 rakaat. Tanu moal rugi teh nu iman.
danu iman mah dibere ujian ku Allah, ditarima ku kasabaran, dipasihan anugerah, ditampi ku rasa syukur. Teu aya nu mubadir. Matak saur Kangjeng Rasul, ajabal li amril mukmini, inna amrahu kullahu khairun, in asobatu sarra'u syakara fakana khairallah, wa in asobatu dara'u sobara fakana khairallah. Kaula mah kaget kana urusan jalma mukmin teh naon sabab? Sabab jalma mukmin mah dipaparin nikmat, paparin anugerah, ditampi dengan rasa syukur, jadi nilai ibadah. Paparin musibah, ditampi ku kasabaran, janten nilai ibadah. Numawi teu aya nu mubadir. Bapak angkat ka sawah, niatna bade ngisuah napakahan kula warga, nu hukumna teh wajib. Lengkah-lengkahna diganjaran, dipaparin ganjaran wajib. Sabab lil wasaili hukmul maqasid, wasilah teh tetep hukum tujuan. Tujuan wajib, mah wasilahna ge wajib. Ngalaksanakeun salat teh wajib, syarat kedah nutupan aurat. Ari nutupan aurat teh kedah ku kain, kain teh moal gaduh, lamun teu meser-meser ge moal aya, lamun teu aya artosna, artos moal gaduh, lamun teu kuli, kulina ge diganjar wajib lantaran wasilah pikeun perkara anu wajib. Untung dunya jadi jalma iman mah. Wayah kieu bari tiris, bari tunuh, cimak blek we da iman. Dan teu iman memual daekeun cicing wayah kieu nanaonan. Unggal taun ngalaksanakeun rojaban muludan ngaluarkeun harta panda. Lamun teu iman pasti berpikir jang naon mending keneh dikana ududkeun. Laras. Ngan iman we urang teh mata wayah kiwari masih keneh carina lu keneh oke, carali keneh oke da iman. Ngan teu cukup iman, wa amilus solihati, tuturkeun ku amal anu soleh. Nu kumari amal soleh? Amal soleh teh parentah Allah, parentah Rasulullah, dilaksanakeun sesuai sareng parentahanana. Salat parentah Allah, dilaksanakeun bari sesuai sareng aturanana, sesuai sareng ilmuna. Syarat jeung rukunna dilaksanakeun, nu ngabatalkeunana kurang dijauhan, eta disebutkeun amal soleh. Sanajan sholat rupana lamun teu dibarengan ku ilmu moal jadi amal soleh. Teu sakedikeun eta ari ka sakalieun ka kota sok aya ningali di hiji masjid jam 8 jam 9 ngadekul eta bapak-bapak teh ngalaksanakeun sholat duha 8 rakaat. Ngan hanya kalpa sujud teh ramona ngampleh. Teu nilep. Kinten-kinten sah sujudna teu. Atau moal pan diantara ruks nanti angka hota sujud teh dampak ramo sampean ariye tos diamplehkeun nu sabeulah tos diponcorkeun. Ukur ungkeun-ungkeudan we jadi cape hungkul teh jadi ibadah. Naon sabab? Sabab teu ngango ilmu. Padahal 8 rakaat ngan ukur olahraga we tentunya teu ngango ilmu mah. Syaratna teu dilaksanakeun teu janten nilai ibadah salatna ge ngan ukur jadi olahraga. Mata wa amilus solihat, tuturkeun ku amal soleh, nya eta pada melandu sae bari dilandasi ku iman sareng dibuahan ku ilmu. Wa tawasau bil haqqi, sareng kudu daek silih wasiatan, silih papatahan, silih elingan, silih nasehatan dina jalan anu hak. Tekenging nafsi-nafsi, tekenging urang-urang batur, batur taina teh seueur jalma nu kitu teh. Nu penting mah urang-urang we cenah kitu, batur makan bae. Ningali tatanggana osok mabok keukeun bae da tatangga urang lain urang, nu penting mah ulah urang. Ningali aya masjid diberitakeun dina TV diruksa ku jelema kafir. Dicoret-coret masjidna, malah aya Al-Qur'an nu diwewejet, dirajetkeun Al-Qur'an di aur-aur di tengah jalan, malah anyar keneh pan di Swedia Al-Qur'an diduruk ku orang kafir. Kumacet jalma anu tos teu aya wa tawasau bil haq, akeun bae nu penting mah ulah Qur'an nu urang we. Nu penting mah ulah masjid nu urang we. Na ari itu lain Qur'an nu urang kitu nu di Swedia. Dasarua itu geun nu urang sabab Qur'an nu itu sarua jeung Qur'an nu ieu eusina teh berarti sarua nu urang kene. Masjid nu itu sarua jeung masjid urang paragi salat berarti masjid itu ge sarua jeung masjid urang.
Pan al masjidu baitu kulli mukminin masjid teh bumi na jelema mukmin. Ngan ayeuna mah tos robah fungsina ari peuting mah di kota mah. Naon sababna? Masjid teh hampir sapanjang jalan dikunci. Geura sok ayeuna mah ari pade lireun. Dat di kararonci we beres isya teh. Dugi ka umat Islam nu hayang salat isya di dinya, hoyong salat di dinya teh atawa hoyong tahajud di dinya da hese ari sanes di terasna mah. Naon alasanna napangna dikunci? Apan itu jam dingdingna mahal bisi anu mao. Nah ya ku belet-belet teuing. Koropak menjarkeun teh sieun anu mao. Atuh gampang teu kudu ngunci masjidna, ngadamel we kamar di masjid nu wewek kuncina sing badag. Asupkeun jam dingdingna teh ka dinya, koropakna asupkeun kunci we. Ieu mah teu beda jeung kieu di bumi aya beurit sabur we diduruk bumi na teh. Kunaon mah ngaduruk bumi aya beurit cenah di jero. Ngaduruk beurit kalah ngaduruk bumi. Eta ge ngajaga jam dinding nepi ka dikonci masjidna umat Islam teu bisa ibadah. Taena teh tos kitu. Dukan nurutan di mana teteh? Malah dugi ka WC na ge ayeuna mah aya anu nurutan WC Yahudi. Aya WC tempat kahampangan geut bari nangtung jiga eme. Eta teh di masjid bari tatih tempat kahampanganna hek garene bisa silih reret beureun jeung babaturanna. Padahal jeung Nabi parantos dicontohan kahampangan teh kedah bari nagog sanes bari tatih. Sabab kahampangan bari nagog langkung bersih oge langkung sehat daripada salian posisi ngadeg. Tawa saubil haqqi wa tawa saubis sabr. Silih nasihatan dina jalan hak sareng jalan wa tawa saubis sabr sareng dina jalan kasabaran. Sabab sabar teh amaliah nu kalintang istimewana. Dugi ka sabar mah ganjaranana ku Allah teh dijelaskeun sagede kumahana ganjaran sabar. Nah ajeuna pangna teu dipangda dirahasiakeun ku Allah. Sabab sabar teh aya dina sagala rupa padamelan. Ngalaksanakeun salat berjamaah eta ge kedah sabar. Ngantunkeun maksiat kedah sabar. Nandangan musibah kedah sabar. Teu aya hiji padamelan nu teu dilandasi ku kasabaran. Tetak jol we murang kali teu wawartos bapak-bapak di rumah tangga teh asa ku heureut pakeun pungsat bahan ieu teh dagang timbul hutang tani timbul daki awak geringan wae kumaha ceuk bapak teh sing sabar eleh diubaran ku sabar da sabar mah teu aya tungtungna aleng ku urang mah dibatasina urang da sok ngabatasan mah majarkeun teh da urang mah jelema cenah sabar teh aya tungtungna da ucing mah teu titah sabar. Nu dipiwaran sabar mah urang ngan urang we nu ngabatasanna da Allah mah teu ngabatasan kasabaran. Sabar mah teu aya tungtungna. Saling nasehatan kedah sabar. Moal rugi jalma nu saling nasehatan. Da eta mah moal rugi. Jadi nu bakal ditaroskeun ku Allah hiji umur. Wa an jasadihi fima ablah. Nu kadua tentang jasadna diangon-angon jasad urang. Dimulai ujung rambut dugi ka ujung kaki sadayana moal kaliwat bakal ditaroskeun ku Allah diangon-angon. Sabab ieu sadayana dimulai ujung sampean dugi ka ujung rambut eta teh nikmat ti Allah. Mun ku urang ieu jasad sok digunakeun dianggo syukur ibadah ka Gusti Allah bakal babari engke nalika ditaros ku Gusti Allah. Ku ngalaksanakeun salat, ku ngalaksanakeun hadir di pangaosan seperti kieu, seluruh badan urang tos kasyukuran dina wengi ieu. Nikmat kitu gaduh jasad atuh kabina-bina nikmatna ge moal aya bandinganna. Dibandingkeun jeung mobil anu harga 1 triliun oge nikmat keneh awak daripada mobil. Aya di dieu sugan jalmi hoyong mobil tuluy ngical soca duanana. Aya teu aya? Teu aya. Da jang naon mobil aya socana leungit. Tapi jalmi nu gaduh mobil, seueur anu dikaluarkeun, seueur mobilna dijual, hartana dijual di murah mare, pedah naon socana teu pati ningali.
Berangkat ka itu ka mana ka Cicendo ngubaran socak bertahun-tahun nepi ka modalna ratusan juta dugi ka miliaran hoyong naon tah hoyong sehat socakna jadi seueur jalma nu kehilangan harta pikeun ngahasilkeun nikmat nu aya dina badan tapi kadang jalmi teh sok poho rasana teh sanes nikmat nu awak nu aya dina awak mah. Pantes orang kanjeng Rasul nikmatani magbunun kasiru minan nas ayat dua kanikmatan sering dipopohokan ku manusia asihat wal farogu hiji sehat kedua lowongna waktu umur itu tuh dua kanikmatan sering dipopohokan duga di zaman Nabi Musa alaihissalam ayat hiji pameget unjukkan ya Rasulullah doakan abdi supaya jadi jalma benghar namun jadi jalma benghar manikmat merenan ayang itu ia laksana turun mobil, unggah mobil, imahna gedong sigrong, sawahna neplak lega di mana-mana. Kumasa urus kanjeng Nabi Musa, mun anjen hayang benghar, tekudu menta doa ka kami. Kada kumatu ya Rasulullah, sing getol syukur we ka Allah. Kuma jawabna cek eta pameget, ya Rasulullah, bade syukuran kumari abdi. Dahar isuk ente sore, baju hiji lesot mandi, dahar isuk bubur sore nganggur abdi teh. Malah sakapeung ukur nangkep tuhur, tebubur-bubur acan. Ari abdi kedah nyukuran naon ya Rasulullah teu sadar nikmat nu aya dina badan eta teh kalintang poharana moal aya hargana akhirna teu didoakeun uih we si pameget eta urunyung aya nu beunghar kumaha nu beunghar hayang beuki beunghar sanes nu beunghar unjukanana kieu ya Rasulullah doakeun abdi supaya jadi jalma fakir supaya jadi jalma miskin bosen abdi mah hirup beunghar teh beja na cina dihisapna ke beda 500 tahun nu beunghar miskin mah can beres dihisap nu beunghar soleh mah masih keneh dihisap nu miskin soleh mah tos 500 tahun di surga abdi mah cina hoyong miskin hari urang hoyong miskin hoyong beunghar pak 500 tahun ka surga nage beda nage mending miskin mending beunghar anger mending beungharnya. Yang penting maka surga, udah dah 500 tahun ke. Data dilarang miskin, oke malah di alam ku kanjeng Nabi Al-Ghaniyu Syakir Aula wa afdalu minal fakiri sobir Jalma benghar anu syukur lewih sae lewih utama daripada jalma fakir nu sabar. Naon sababna benghar bersyukur mah seperti fi'il muta'adi manfaat nak liwat kanu sejen ari pakir nu sabar mah manfaate keur pribadi na hungkul. Matak mending kana beunghar bari soleh. Eta si pameget hoyong-hoyong jadi jalma miskin. Kumaha saur Said ka saur Kangjeng Nabi Musa? Lamun anjeun hayang miskin teu kudu menta doa ka kami. Kedah kumaha tuh ya Rasulullah? Ulah syukur we carana mah babari. Kumajek eta pameget ya Rasulullah bade kumaha abdi teu syukur setiap detik setiap menit berlalu dengan nikmat Allah. Akhirna kumaha nu beunghar eta beuki beunghar nu pakir tadi beuki sangsara. Sabab nikmat nu aya ge teu katarima, teu disyukuri asal lain nikmat kitu nikmat nu aya ge. Matak syukur nikmat nu aya dina badan urang oge kedah disyukuri urang gaduh socak paneta ge teu kurang nikmat ieu tukang bas bisa laku ngadamelan bumi sabab jalma gaduheun socak dalam teu gaduh socak mah ngaliang wae na taneuh teu kudu disae-sae tukang ngajahit angoan bisa laku naon sabab jalmi gaduheun socak disae-sae keur ngahargaan socak teu teh tukang kacamata laku sabab jalmi gaduhan soca mun teh soca majang naon kacamata nu eta soca di awal dipaparinkeun ku Allah dugi kadanget kiwari logor teu kungsi seuseut tapi najan logor teu kungsi ragrag mun tungkul teh kantos sugan bapa peluk teh soca na ragrag keur parasmanan atuh leye teh katingcak ditu panon teh kamana balanya ngadat aya under deal manusia. Eta teh nikmat dimulai dipaparinkeun hideung teu kungsi diparentah. Aya tingalieun belah katuhu reet ka katuhu, aya belah kenca reet ka kenca, aya luhureun reet ka luhur hideung we. Bahkan ti orok keneh soca teh hideung.
Lamun sare sok nutup, di mana nyaring sok bentak leres. Kantos ugan bapak witi pangaosan barudak kasampak euleuh. Parohon budak teu panona tan ditutup-tutupkeun. Sarare tapi bolotot, teu kungsi. Naon sabab? Sabab diurusna ku Allah. Coba mun diurusna ku urang mah dating riweuh nya. Da bujeng-bujeng urang nabi ge teu wantuna. Dugi ka nabi ngadoa ka Allah. Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata ainin. Gusti, abdi ngarep-ngarep kana rahmat Gusti. Mugi Gusti ulah ngantep ka abdi sanajan ngan sakiceup. Lamun nguruskeun soca dititipkeun ka urang, kira-kira loba poho urang mah. Kur tenang-tenang we anteng nyenak motor, poho deui nu kuduna beuntak teu ditutupkeun atuh jegeun ngadepak batur. Da urang mah loba poho. Nabi Sulaiman ge teu dipercaya ku sireum. Nabi Sulaiman naros ka hiji sireum-sireum ari maneh sabulan si kinuk ieu sok saeup sabaraha hiji. Jeung sireum abdi mah saeup hiji cenah Gusti Rasul. Lain kieu ayeuna mah bulan ayeuna maneh rek diasupkeun kana botol rek dibekelan ta si kinuk ieu hiji kudu mae sabulaneun ke bulan hareup ku kuring rek dibuka rek dibere deui rek dianteuran. Mangga cenah ya Rasulullah. Sup sireum tadi kana botolkeun turuban weh saatosna dipasian siki parapna teh. Barang tos sabulan dibuka ku Nabi Sulaiman. Ternyata siki na teh nyesa keneh sabeulah deui. Sireum kedebul maneh mah ngawadul. Ngawadul naon abdi ya Rasulullah? Ceuk anjeun sabulan sok beak hiji geuning atangan beak sabeulah. Ya Rasulullah da abdi mah teu ngabohong. Laras abdi mah sok saeup teh hiji sabulan teh. Nah geuning eta aya sabeulah deui, ieu mah ngahaja diirit-irit. Nah make diirit-irit bisi engke tos sabulan, ieu sikina seep salira hilap deui ka abdi dina botol, akhirna abdi kalaparan teu bisa barang dahar, akhirna abdi paeh di jero botol. Sireum teu percayaeun ka Nabi Sulaiman, oke, lamun kudu ngurus nyalira. Ieu soca ku Allah dipaparinkeun nikmat luar biasa. Tuluy karena cepil eta cepil ge teu kurang nikmat. Tukang sound system bisa laku sabab jalmi gaduhan cepil. Mun teu gaduh cepil jang naon nyewa sound system didengekeun gunaon meureun nya. Kusalaku lantaran gaduh cepil sound system laku unggal bulan khususna mulut jeung rajab ge dituna mah bulan biasa ge aya panu hajatan. Sabab naon jalmi gaduhan cepil? HP laku, TV laku, radio laku lantaran jalmi gaduhan cepil. Mun teu gaduh cepil jang naon meser TV, jang naon meser radio. Ku sabab jalmi gaduh cepil, akhirna jalmi bisa apal mana bener, mana salah, mana hak, mana batil ngalangkungan cepilna ngupingkeun pangaosan. Tuluy eta cepil teh di liang cepilna na make leutik-leutik teuing ceuk urang teh nya. Mun sing badag atuh asup jempol sampean. Garah babari ngabersihan panku senok dikerok beureun ari badag mah. Onaha make alit lantaran mun badag di mana ngojay pasti pinuh ku cai bakal caronge geus sarerea jiga nu teh. Sabab kacayan wae. Teu nikmat eta teh. Malah di jerona teh make aya tai cepil sagala bejana mah pait. Sim guring mah percaya wae najan can kungsi ngasaan. Laras pait teh. Cek urang naha make teu amis atunya. Mun amis mah lumayan sakalieun ninyo kopi kurang gula pantingal nyokel ti dinya. Pangna pait sabab lamun amis di mana sare kedah dicocokkan salawasna ku kapas sabab nu amis karesep sireum. Meureun jadi liang sireum ke liang cepil teh. Matak dipaitkeun rasana teh sanajan can ngara can kungsi ngasaan sim kuring mah yakin percaya. Bisi cara Abu Nawas ditaros ku raja ceuk raja Abu Nawas tengah na alam dunia lebah mana. Abu Nawas teh panjang mikir gidi kaluar neangan rok rak cep bertanjepkeun di buruan palih dieu tuan raja tengah alam dunia teh. Kira mana yang ngukur make apa? Ieu tuan raja tepercanten mah ukur deui we ku nyalira. Raja mikir lamun teu percaya kudu ngukur ka kulon wetan kidul kaler ah percaya we raja teh. Najan can kungsi ngabuktikeun. Itu malah pangna eta si tai cepil pait teh di mana aya sasatoan lebet kana lebet cepil kalah sok pae
Malah sim kuring manurutkeun pangalaman, lamun aya atel-atel rek pipisuleun, korowek beti dioleskeun, alhamdulillah teh tara jadi. Duka ku yakin teh duka kumaha? Can pernah ditaroskeun ka medis mangandung zat naon wae teh cepil teh. Can kungsi ditaroskeun. Ngan panari ku yakin mah geuning. Jadi beuteung cager ku rekening listrik. Aya ibu-ibu mencret muntaber aduk songkol carogena pelecet lumpat ka ajengan panglanonganken ajengan ngadamel wafak dina kertas tulisan warna beureum ieu di mana uih engke beungkeutkeun kana cangkeng beuteung amang nuker gering teh memeh ka bumi mengkol ka PLN rek nyana ka rekening listrik begitu dugi ka bumi bojona keur aduk songkol. Gawat modok pesak bari teu ditinggali heula neangan lawan bodas dibuntelkeun beungkeutkeun kana patuangan bojona. Samenit kemudian alhamdulillah Kang Rarap ayeuna mah lain cenah hari listrik taun bulan ayeuna sabaraha bayaranana geus cenah. Modok pesak aya barang ditinggali ka mana rekening listrik nu aya mah ieu mah wafak ti ajengan. Cing nyai cenah eta buka beungkeutan dina canggeng aya barang dibuka goreh hal rekening listrik. Muntaber cager ku rekening listrik da yakin teh. Malah aya riwayat di zaman kapungkur geuning aya gorombolan bade ngabegal liren di hiji bumi nu eta di bumi teh piri bumi gadumurang kali teu damang repot diubar-abir teu cager wae. Piri bumi na husnudon. Bapak-bapak arangkat ka mana cenah ieu teh bade jihad sane sumuhun ceuk begal teh teu eulem-eulem atuh da maklum rampok. Muhun cenah bade jihad abdi teh. Duh bil barakah cenah pun anak teu damang repot hoyong panglanonganken song we diasongan aqua mun ayeuna mah cerot diciduhan ku rampok teh asungkeun we eueutkeun begalna mah kawitu we berangkat deui ka tujuanna sababara dinten ti harita baralik deui tarampokna teh mengkol deui nyuhunkeun cai ceuk piri bumi nuhun alhamdulillah cenah berkah para mujahid pun anak damang cenah ayeuna mah. Akhirna kumaha eta ceuk rampok teh mang sabenerna mah abdi teh lain mujahid rampok abdi teh. Akhirna tobat eta si rampok teh. Taku yakin eta teh cepil pahit. Mun dina cepil teh make aya daunan sagala. Ieu daun cepil teh sanes heureuy Allah ngadamel daun cepil teh. Sugan Allah aduh tamakaluman jeung ceuli ah. Teu Allah mah ngadamel sagala rupa ge pasti aya hikmahna. Naon hikmahna daun cepil? Kanggo mantulkeun suara ti luar kana liang cepil nu alit teh bakal beda sorana mun daun cepilna ditilepkeun. Batak beuki rebing kedah beuki syukur. Naon sabab mun beuki rebing beuki jelas ngupingna? Eta teh nikmat. Tuluy daun cepil urang mah teu leuleus teuing, teu heuras teuing. Sabab mun leuleus teuing numpak motor teu di helm kekelebetan jiga bendera 17 Agustusan. Lamun heuras teuing mah jongjon sare. Naon sabab golepak ka kencang gebros kohok bandal teh. Golepak ka katuh gebros kohok hayu he ngaputan angel sapanjang peuting. Meujeuhna we ku Allah teh dipaparinkeunna teh teu leuleus teuing teu heuras teuing eta ge kanikmatan. Tuluy daun cepilna teh teu badag teuing siga ceuli gajah. Teu alit teuing siga ceuli hayam. Sabab mun badag teuing cepil urang siga ceuli gajah atuh ibu-ibu di kerudung cepil mah di luar. Moal aya helm nu meujeuhna ceuk teh. Lamun cepil urang siga ceuli gajah, meujeuhna we. Lamun alitna siga ceuli hayam di kacamata kana naon ngaitkeunana. Da mun jadi talian ku rapi mah teu keren atuh. Eta teh nikmat teh ti Allah gaduh cepil teh. Nu kurang tara kaemut, tira kaemutna mun ngojay ka eusian cai ka karek aduh deungdeungan di kieu teh eusian deui ku cai nya teu tanggal eta di mana kalebetan cai lebetan deui ku cai dengdekeun bijil we cai na teh nikmat tah karaosna teh mun kalebetan cai waos nikmat pek taroskeun ka bapa-bapa nu ayeuna tos daya waosan aki nikmat jaman Jepang nikmat jaman ayeuna pasti jawabanana nikmat jaman Jepang. Cek urang na amak nikmat jaman Jepang. Pan jaman Jepang mah hese ibadah.
anu tatanen oge tukang tani di mana hasil teh direbut ku orang Jepang, dicanak sadayana, lain dijual, lain didahar, diduruk ku orang Jepang mah. Ngarah diri bumi na sangsara. Pan hese ibadah ge jaman Jepang mah. Nya eta ge cenah hese ibadah mah ngan jaman Jepang mah kuat kene ngegel jengkol. Ayeuna mah geus teu kuat dibere jengkol hiji teh di kolomo kalakah jadi. Itu nikmat kedua teh nikmat. Eta waos teh teu seukeut teuing, teu mintul teuing, namun seukeut teuing sakalian kagegel rampung letah. Mintul teuing ngegel daging moal terak-terak. Tuluy dipasangna ku Allah teh meujeuhna. Anu aralit mah dipayun, nu ageung mah digigir, sehingga nalika seuri teh pantes katingalina. Coba mun dibalikeun. Nalika seuri teh da moal pantes atuh. Ku Allah disesuaikan sareng kebutuhan, dipayun mah paragi ngegel, digigir mah paragi ngagayem. Tuluy waos mah manjanganana terbatas, beda jeung rambut. Rambut mah manjanganana teu terbatas, masa mata aya we tempat khusus pangkas rambut, tempat potong rambut. Teu kabayang lamun seuk waos manjangan tanpa batas. Teu kabayang nu kedul dicukur, galalonrong untungna teh. Rangap-gap kaluhur kahanap. Eta teh nikmat ku Allah dibatasi manjanganana. Tu nikmat neme sakitu neme tilu rupa tos teu kabayar lamun kurang kedah dibayar. Ngarenghap sadinten sawengi sabaraha kali. Aya nu kantos ngetang teh aya. Dina kitab Bada'i'uz Zuhur aya hiji ulama anu berkomentar kieu. Kaula pernah maca kitab Injil. Dina Injil aya katerangan bahwa jalma nu normal sapoe-sapeuting ngarenghapna 30.000 kali ngarenghap. Sadinten sawengi teh 30.000 kali ngarenghap teh. Lamun diatur ku urang 30.000 kali ngarenghap geus moal bisa sare. Eta teh nikmat diatur ku Allah kaluarna jeung kalebetna eta si napas. Allah anu ngaturna, urang nu ngarasakeun nikmatna. Tayeuh teh bakal ditaroskeun jasad urang teh digunakeun kanggo naon eta jasad anjeun? Bakal ditaros jaga poe kiamah. Nu katilu nu bakal ditaroskeun ku Allah teh wa an malihi min aina tasabahu wa fi ma anfaqahu. Tentang harta urang, di mana ngasapna, kumaha carana, dipake naon ngagunakeunana, bakal ditaroskeun ku Allah jaga poe kiamah. Sekecil apapun harta banda urang, da harta mah halalu haisabun wa haramuha adabun, halalna jadi perhitungan, haramna bakal jadi siksaan. Eta bakal ditaroskeun. Dua pertarosanana, mata harta mah berat. Hiji di mana, kadua di kamanakeun. Eta pertarosan dina urusan harta. Tapi berat sate, lamun eta harta teu digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Gusti Allah. Upami eta harta digunakeun dina jalan nu dipikaridho ku Allah, bakal jadi kemudahan, bahkan bisa asup ka surga pangpayuna, lamun seuk eta harta dianggo dina jalan nu dipikaridho ku Allah, jadi jalma beunghar nu berehan ka surga na pangpayuna. Nu kaopat wa an hubbina ahlil baiti, bakal ditaroskeun ku Allah tentang kecintaan umat Islam terhadap keluarga Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sahari keluarga Rasulullah, karabat Rasulullah teh saha? Sawaktos lungsur ayat kulla as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Sahabat Ibnu Abbas nyangem qatlu ya Rasulullah. Saur sahabat Ibnu Abbas waktos ayat nu melungsur, para sahabat tumaros ka Rasulullah, man qarabatuka haula illadina wajabat alaina mawaddatuhum. Ya Rasulullah, saha karabat salira nu wajib dipika cinta ku abdi sadaya teh? Qala, ngawaler Kanjeng Rasul, Aliun wa Fatimatu wa waladahuma. Ali, Fatimah jeung dua putrana. Eta nu dimaksud karabat kami nu aya dina eta ayat. Pan Allah marintahkeun, kul wartoskeun ku salira Muhammad. Ka saha Gusti? Ka umat anjeun. Kumaha Gusti bahasana? La as'alukum, moal menta kaula ka aranjeun.
alaihi kana ngadakwahkeun Islam, ajron kana buruhan. Kaula moal menta buruh ladang nyebarkeun Islam. Kitu bahasana teh. Ilal mawaddata fil qurba kecuali hiji pika cinta pirang-pirang karabat. Nah, dimaksud karabat di dinya teh nyaeta Sayyidina Ali, Sayyidah Fatimah, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain, berikut keturunanna dugi ka poe kiamat. Sabab dina hadis nu sanes nu diuningakeun dina kitab Ihya'ul Mayit bi Fadaili Ahlil Bait karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti, Rasulullah nyarios kieu, inna Fatimata ahsanat farjaha fa harramallahu dzurriyyataha 'alan nar. Sanjana Fatimah teh ngaraksa kana kahormatan dirina, maka Allah ngaharamkeun keturunanna kana neraka. Jadi moal aya keturunan Rasulullah, para habaib, para syarifah anu ku Allah dilebetkeun kana neraka, sadayana ge ahli surga. Ahli surga para habaib, para syarifah. Sanajan laku lampahna ningali tohir majikan nukang nongong sareng ajaran Islam, tetep habaib gaduh jaminan akhir hayatna pasti husnul khatimah. Itu jaminan ti Rasulullah. Inna Fatimata ahsanat farjaha fa harramallahu dzurriyyataha 'alan nar. Allah ngaharamkeun keturunan Siti Fatimah kana neraka. Dina hadis sanes nguningakeun deui Rasulullah, innallaha ghairu mu'adzibiki wala waladiki. Sanjana Allah moal nyiksa ka anjeun Fatimah jeung moal nyiksa ka anak turunan anjeun. Numawi urang wajib cinta kasadayana para habaib, para syarifah, duriah-duriah Rasulullah, sabab aranjeuna sadayana ahli surga. Moal aya sabab di antara keriduan Kangjeng Rasul dina surah At-Duha didinya ditafsiran ku sahabat Ibnu Abbas, ayat-ayat Allah wala saufa yu'tika rabbuka fatardo. Allah bakal maparinkeun hiji perkara ka anjeun Muhammad, mangka anjeun baris ridho ku eta perkara. Nah dina tafsiranana, min ridho Muhammadin allayadkhula ahadum min ahli baitihin naro, moal aya salah sahiji duriyah Rasulullah anu lebet kana neraka. Moal aya sadayana ge ahli surga. Numawi cinta terhadap habaib tekenging dibeda-beda. Sadayana cintai. Sabab teu sah teu sampurna iman seseorang ketika dina hatena teu aya cinta terhadap duriyah Nabi. La yadkhulu qalbamri'in muslimin imanun hatta yuhibbakum lillahi waliqarabati, saur Nabi. Moal asup hiji, moal asup iman kana hatena jalma, hiji jalma nu muslim, sehingga eta jalma teh mika cinta ka aranjeun karena Allah jeung karena aranjeun teh duriah-duriah kami, karena anjeun teh karabat kami. Jadi dianggap teu iman jalma nu teu cinta ka duriah Nabi. Sawareh nu wajib dicintai na teh sadayana. Bade anu laku lampah Nabi karesepeun urang, bade laku lampah nu teu pikaresepeun urang, sadayana duriah Nabi wajib dipika cinta. Teu kenging sanajan salah saurang di urang benci terhadap salah seorang, cinta terhadap sesana anger moal jadi cintana. Habaib diibaratkeun seperti Al-Qur'an. Habaib nu sae laku lampahna soleh akhlakna luhur ilmuna ibarat Al-Qur'an anu weuteuk. Habaib nu kirang sae laku lampahna ibarat Al-Qur'an nu tos robek-robek. Kinten-kinten aya benten teu Al-Qur'an weuteuk sareng nu tos robek dina kaagunganna. Sugan deui mah tos rajetna alungkeun we ka itu kaburuan. Ieu mah tos robek urang eta we lah durung urang pake ngahurungkeun hawu. Ahnte bade Qur'an nu weuteuh, Qur'an nu tos rajet, bahkan tos ancur di karungan ku urang da tos hese dibacana, anger kaagunganna mah sami teu aya bedana, 100% sami.
Sugan da imah weuteuh 100% ngagungkeunana, imahna tos robek 50% ngagungkeunana teh. Angger we sami. Ngan kembalikeun ka urang nalika urang maca Al-Qur'an, naha urang maca nu tos robek atawa napi maca nu sae keneh? Maca nu sae keneh. Tapi masalah ngagungkeun mah nu robek nu sae ge tetep agung. Mun kurang dilalawarakeun eta Al-Qur'an secewir coelkeun kana ti kotok murtad. Begitupun terhadap duriyah Rasulullah. Cintai sadayana anapon nuturkeun akhlak, mah tuturkeun habaib nu sesuai sareng Al-Qur'an sareng hadis. Soal cinta, cintai sadayana. Soal nuturkeun akhlak, tuturkeun habaib anu seperti Al-Qur'an weuteuh. Matak cinta ka habaib mah teu kenging aya istilah atuda. Kedah kedahna teh kedah sanajan. Jadi teu kenging atuda. Jeung batur teh tayu habaib ieu teh kudu dihormat, kudu dipika cinta, jeung urang teh da teresep kana laku lampana atuda kitu. Tatong aya atuda tapi kedah sanajan. Eta teh habaib duriyah Rasul, darah daging Rasul. Sanajan kitu tetep eta teh cucuna Rasulullah. Jadi kedah sanajan. Teu kenging dibeda-beda urusan mencintai, mencintai sadayana. Urusan nuturkeun mah tuturkeun nu saperti Al-Qur'an weuteuh. Batak ketika aya kaawonan nu berhubungan sareng duriyah Rasulullah, teu mampu urang ngaleresgeunana, teu mampu memperbaikina, lebih baik diam daripada urang ngoceh teu para rubuh. Saur Buya Yahya, nalika ada keburukan yang berhubungan dengan duriyah Rasulullah, kita tidak mampu memperbaikinya, maka kita lebih baik diam. Tos we repeh, tong seueur komentar. Yeuh mah aya habaib misalna teh, waktu salat tara ka masjid repeh, urang mah da habaib mah tos ahli surga. Urang mah ka masjid bae ngalpoeun buku ka surga. Habaib mah tos dijamin ku Rasul, ahli surga. Mata kemuliaan habaib moal hilang bagaimanapun kalakuanana. Sabab kemuliaan habaib mah bangsa dati, sementara kemuliaan selain habaib, kemuliaan ahwal seperti urang, urang mah muliana sipati. Lamun ulama mulia pedah kasipatan ku ilmu. Habaib mah sanajan sanes ulama tetap mulia, sabab bahan bakuna, tariguna, darah daging Rasulullah. Saya teh wajib ku urang diajarkeun ka putra-putri urang, pilih kacanakeun ku media sosial. Sabab kiwari seueur umat Islam anu tuturut muning, pedah batur ngajajeleh ka Habib Rizik, ngajajeleh Habib Bahar. Dianggapna bertentangan, pimiluun ngajajeleh ka Habib Bahar, ka Habib Rizik, padahal tos jelas beliau adalah duriyah Rasulullah, darah daging Rasulullah. Mencaci maki, membenci beliau berarti urang termasuk munafik. Bukdul Arabi nifakun wa bukdu Bani Hasyim wal Ansor kufrun, malah dina hadis eta mah benci terhadap bangsa Arab nandakeun eta jelema munafik. Naon sababna? Sabab Nabi Muhammad orang Arab. Lamun urang benci terhadap bangsa Arab berarti urang sifatan ku munafik. Benci terhadap Bani Hasyim tegasna duriyah Rasulullah, benci terhadap sahabat Ansor, itu berarti kufur kaluar tina Islam. Manawi saur Allah, saur Rasulullah, innallaha harramal jannata ala man zalama ahla baiti au qatalahum au aana alaihim au sabbahum. Sanyana Allah ngaharamkeun ka jalma anu ngazalim ka duriyah kami, ngadolim terhadap cucuna Rasulullah, terhadap para habaib, au qatalahum atawa memerangi duriyah Rasulullah supaya tumpur di muka bumi, supaya seep di Indonesia di perangan duriyah Rasulullah, kumacarana supaya teu aya di bumi Indonesia.
au aana alaihim atawa henteu milu merangan mah henteu milu ngadolima ngan milu ngabantu. Milu ngabantu unggul pangrekamkeun bisi aya kasalahan ke urang laporkeun. Saruha eta ge. Au sabahum atawa mencaci maki duri Rasulullah. Haram ka surga na ge. Saur satu teh, saur eyang nah habaib saha Rasulullah. Bujang-bujang pangkat urang ibadah nage belang betong. Sholat nage urang mamawa harta. Ger sholat inget ka sawah. Ger sholat inget kana pacule. Ger sholat inget kana toko. Dan urang begitu. Hayang husu teh hese. Dipurum-purum hayang husu kalah poho rakaatik. Sekalipun ahli ibadah. Aya benci terhadap duri Rasul. Terjadi ahli surga. Lau anna rajulan sofana baina rukni wal maqami fasala wa soma summa mata wa huwa mukidun li ahli baiti Muhammadin dakhalan nar. Lamun aya hiji jalma cicing di antara hijir Ismail sareng bait sareng ayeuna Hajar Aswad sareng antara Hajar Aswad sareng maqam Ibrahim cicing mayunan Ka'bah ngadonaon sanesare fasala ngalaksanakeun salat nu fardu nu sunnah wa soma saum unggal dinten kecuali dinten nu diharamkeun summa mata geletuk teh maot bari wa huwa mukitun li ahli baiti Muhammadin bari benci terhadap keluarga Nabi Muhammad dakhalan narok jaminan ti Rasulullah pasti neraka teu manfaat ladang ibadahna. Pan aya ayeuna mah jalma muludan sok muludan bulan mulud bulan Rajab sok Rajaban lahir budak sok marhabaan tapi benci terhadap duriah Rasulullah batal cintana terhadap Rasul terhadap duriah-duriah nusanesna. Mata kawajiban urang sanes ngutak ngatik akhlakna sanes perhatikan akhlakna kawajiban umat Islam terhadap duriah Rasulullah wungkul cinta eta kawajiban lagi illal mawaddata fil kurba kecuali cinta. Sedangkan duri Rasulullah agung jasa na terhadap umat Islam Indonesia. Urang mual apal kana Islam, urang mual kenal ka Allah mun teu aya duri Rasulullah anu nyebarkeun Islam di Indonesia. Urang mual apal kana Islam, upami teu aya duri Rasulullah, da duri Rasul mah sing dibasmi, dibunuh kumaha wae mual seep, mual tumpur dugi ka dinten kiamah ka karek seep. Sabab tos jaminan ti Rasulullah setiap nasab setiap sabab bakal pegat kecuali nasab jeung sabab kaula. Matak duriah Rasulullah dugi ka kiamah tetep aya. Aya kewajiban urang sadaya terhadap duriah-duriah Rasulullah. Hilangkan kebencian dina hate urang, jaga kehormatan para habaib. Ketika ningali seorang habaib melakukan sebuah kesalahan, teu mampu ngarobahna, repeh, mampu tutupan-tutupan. Ieu mah aya habaib salah laporkeun ka polisi. Ngaku cinta ka Nabi. Bohong cintana ge. Sabab eta kasauran Kangjeng Nabi. Tentang kecintaan, keagungan para habaib, keuntungan yang mencintai habaib, kerugian jalmi anu benci ka habaib, aya dina hiji kitab anu namina Ihya'ul Mayyit fi Fadaili Ahlil Bait karangan Syekh Jalaluddin As-Suyuti, didinya aya 60 hadis tercantum tentang keagungan dan keistimewaan duriah-duriah Rasulullah. Nah, ieu kewajiban urang terutami para kiai, para ajengan. Sim kuring sok ngobrol sareng habaib. Sebetulnya para ulama, para kiai mempunyai kewajiban untuk mengenalkan siapa habaib itu. Karena ulama diangkat derajat nang ngalangkungan Kangjeng Nabi. Ulama diagungkeun ku Kangjeng Nabi. Ayeuna timpal balik ti para ulama, ti para kiai terhadap duriah Nabi seperti mana? Bakal ditaroskeun urang jaga di akhirat. Wa an hubbina ahlil baiti tentang cinta terhadap kaula sareng Kangjeng Rasul, maksudna ahlil bait tegasna keluarga Kangjeng
Rasul dari cinta ka Rasul mah jigana tos pada uninga sadayana ge umat Islam teh. Ngan terhadap habaib mah seueur umat Islam nu masih keneh awam sehingga berani mencintai sebahagian habaib, berani mencaci maki sebahagian habaib, padahal kewajiban urang tanpa dipilih-pilih cintai sadayana. Moal manfaat ladang ibadah urang lamun urang teu cinta. Ketika seseorang ahwal, ketika urang nu selain habaib berbuat baik terhadap seorang habaib, terus habaib tersebut tidak mampu membalas di dunia, saur Rasulullah, kami nu bakal ngabales na jaga di alam akhirat. Nabi bakal ngabales tong keu. Tanya penting kanggo urang sadaya. Hiji nu baris ditaroskeun ku Allah jaga teh tentang umur digunakeun kanggo naon. Nu kadua jasad dianggo naon. Nu katilu eta harta kumaha ngalakna dianggo naon ngagunakeunana. Nu kaopat tang cinta urang sadaya ka para habaib tegasna terhadap duriah-duriah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin kaum muslimin, rupina sakitu anu tiasa kadugikeun leresna semata-mata taufik hidayah ti Allah lepat memayakin kaluar tina kabodohan simkuring. Hapunten anu kasuhun. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.